Halo. Sampurasun. Wilujeng sumping di channel Pak Iwan hiji genep 2. Kumaha kabarna sadayana? Mudah-mudahan sadayana aya dina kaayaan sehat. Tah, dina video ieu Bapak baris ngabahas babagean awak. Aya naon wae bagian awak teh? Yo, urang titenan hiji-hiji. Hiji, taar atawa tarang. 2, cepil atawa ceuli. 3, soca atawa panon. 4, mastaka atawa sirah. 5, rambut atawa buuk. 6, halis. Anu saterusna aya rema atawa ramo. Panangan atawa leungeun. Angkeut atawa gado. Lambei atawa biwir. Waos atawa huntu. Pangambung atawa irung. Tah, eta babagian awak teh. Tangtu aya sababaraha kecap anu hese macana pikeun hidep. Tah, kumaha carana supaya lancar maca kecap basa Sunda? Tah, supaya hidep lancar maca kecap dina basa Sunda. Nah, hidep kudu bisa ngabedakeun sora basa. Contona, Ieu dibacana a. A. Nu ieu dibacana i. Nu ieu dibacana u. U. Tah, mun nu ieu aya curekan luhurna dibacana e. E. Tah, nu ieu nu teu make curek dibacana e. Mun aya huruf u dibacana e. Nu terakhir huruf o. tah, ayeuna ku hidep praktekeun. Praktekeun dugi kalancar ngucapkeunana. Sanggeus lancar, coba ayeuna ucapkeun deui sasauran ieu. Ngosok waos pikeun ngajagi kabersihan diri. Ibak 2 kali sadinten supados bersih tur seungit. Sateu acan mios ka sakola kedah sasarap heula. Tugas dikirim ngalangkungan voice note sarta laporkeun ka guru sewang-sewangan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Salam semangat.